kalayan ucapan bismillahirrahmanirrahim. Cukup waktu anu hati ligang mangsa anu sambung malati ligar lagi campaka mangkak nada beber layar tarik gangkar sumangga urang sakseni kurang sadayana prosesi ngaras kali siraman kersana Neng Marisa putrina Bapak Deni kali Ibu Ayu Maria. Kaya ucapan bismillahirrahmanirrahim acara ngaras kali siraman persembahan Radista Wedding Ika Wita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Rabbi shlahli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Wa idza kana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid alayya. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidina wa syakirina walhamdulillahirabbil alamin. Hadratul mukarramun anu kesipeur hormat para alim ulama, para juama, asatid wal asatidah. Tos. Wabil khusus keluarga besar calon pengantin keluarga besar Bapak Deni kali Ibu Ayu Mardiani anu kesipeur dihormat. Sabadana nyangakeun salam tahiyatul islamiyah langkung dipayun mangga urang sami-sami manjatkeun puji miwa syukur ka pangesana Allah Subhanahu wa taala anu mana alhamdulillah ngalangkungan kudrat kali hirodat mantena urang dina dinten Sabtu yang digejing ieu alhamdulillah urang parantos jasa di Pulung Katepung Lawung Pamprov Tiongkok dia ketempatan nyaeta dina raraga nyakseni hiji upacara adat mangrupikeun upacara adat Sunda nyaeta acara ngaras kali siraman nyaeta Neng Marisa putrina Bapak Deni kali Ibu Ayu Mardiani di dieu anu insyaallah rupina masa sabaraha dinten kapayun tepatna dina dinten enjing tapi 2 akan api kaping 3 Maret 2024 mantena sejana dahuk Pacep Muhammad Nurdin Soleh putrana Bapak Cecep Sudiardi kali Ibu Fatimah. Atuh mudah-mudahan kumpul ngaringna urang sadaya di pertempatan sing dilungsuran diuuhan ku rahmat kalis maghfirahna Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin.
Saterasna teu hilap selawat wa salam mugia tetep dicurah limpahkeun ka panutan urang sadayana nyatana habibana wa nabiyana wa safiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka para kulawargina ka para sahabatna ka para tabiin tabiin tung dugikeun ka urang sadayana anu sami-sami sejami turut nutumut kamanteuna di buta yaumil kiamah amin ya rabbal alamin. Para sepuh miwah paru sadayana simkuring langkung dipayun ngahaturkeun debu nuhun laksa ketiga pilihan tak bersana Ibu Ustadzah Ibu Sukaisi anu mana mantena parantos ngajejeran kana acara pangaosan tawasul oge tausiah anu alhamdulillah rupi nama disanengan ku ibu-ibu di Majelis Taklim Nurul Falah atuh anu name parantos kalaksanakeun acara pangaosan tawasul oge tausiah malah mandar sing janten kaberkahan oge aya dina qabulna Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Saterasna wabil khusus rupi nama pamaksadan soibul bed video tersana Bapak Deni Sakulawargi rupi nama pikawit satya acana dugikeun ka enjing dina waktosna atanapi harihana pamugi rupi nama sing aya dina kalancaran aya dina kasalamatan oge aya dina panangkayungan Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu nu kusungkeun diberi hormat satya acan dipedar naon ari ngaras teh sumangga ayeuna urang kawitan acara ngaras kari siraman persembahan Radista Wedding. Para sepuh miwah pawali sadayana sok sanaos acara ngaras atanapi siraman rupi nama gaya tumalina sareng kaidah agama nama nanging urak daya lepatna urang nyukcuk galur karuhun kapungkur mapai laratan sepuh urang baheula supados kauningan rupi nama ku para nonoman sareng supados teu janten perkarosan dupi kecap ngaras kawitna nyaeta tina bahasa kawi anu hartosna nyaeta sungkem atanapi munjungan dina bahasa Sunda aya kecap ngaraas anu hartosna nyaeta muntasan cai walungan anu dehe kukituna kecap ngaras sareng ngaraas teh rupi nama aya tumalina sareng cai nanging anu dimaksud kecap ngaras dina budaya Sunda mah nyaeta ngawasuh dampal sampean ibu rama ku peran kawisan cai janten cocok sareng loyog hiji putra anu pada ditembian ngambah kehidupan anyar ngambah alam rumah tangga sejak edok ngempor sumolondo dihungkeun dihapunten kasepuhna
Neng Marisa geulis dina dinten ieu sasatna hidup nuju cicing di hiji basisir nyawang ka tengah lautan ninggal ombak anu sakitu upal-upalan sareng gelombang laut anu sakitu ageuna. Di dinya aya hiji parahu anu bakal ditumpakan engke sareng caroge tangtosna we eta parahu teu salawasna aya dina kaayeman, tangtosna we eta parahu teu salawasna aya dina katengtreman, tapi tangtosna we eta parahu bakal ngaleong ka katuhu sareng ka kenca anu pinuh buru parpogogoda sareng cocoba. Kukituna urang doakeun kurang sadayana ya mudah-mudahan Neng Marisa dina ngayuh bahtera rumah tanggana sareng Cep Muhammad Nurdin sore engke sing teu kacandakku sakaba-kaba gelombang laut anu sakitu ageuna. Amin ya rabbal alamin. Sim kuring sejapu peujeuh di mana hidup tos gaduh panutan anu enggal nyaeta sasatna hiji caroge omat geulis hidup ulang ngahilakeun kana jasa sepuh Ibu Rama hidup. Ibu hidup anu parantos ngandung hidup 3 bulan ngeherang, 2 bulan memenggang, 3 bulan gumulung, 4 bulan mangrupa, 5 bulan usik, 6 bulan maling, 7 bulan kolot, 8 bulan ngora, 8 bulan gubrak kalam dunia. Kalawan ditampanan ku kanyahna Ibu Rama hidup sasat putih anu ngalugrah cai karinget anu mucur tapi ketela dengan tulis kanyaah Ibu Rama hidup teu aya wates wae. Kukituna beral ayeuna geureusukeun hapunten akan janten Ibu Rama hidup, geureusukeun pidoana tinu janten Ibu Rama hidup, geura wasuh dampal sampean Ibu Rama hidup, geura seunyitan dampal sampean Ibu Rama hidup, anu-anu hartos geura angkat harkat darajatna Ibu Rama hidup. Sakali deui simkuring sejapu peujeuh di mana hidup tos gaduh panutan anu enggal nyaeta sasatna hiji caroge omat geulis hidup ulah ngairakeun kana jasa sepuh Ibu Rama hidup. Rama hidup anu parantos ngayuga hidup disuk-suk hidung-dung beurang dijadikeun peuting, peuting dijadikeun beurang keur ngabelaan hidup. Upami dieta angku artos tos sabaraha taun geulis jelas biaya hidup tingawitan lahir dugikeun ka ayeuna bari nikah. Upami dieta angku meter tos sabaraha ribu metereun jelas angwan hidup tingawitan lahir dugikeun ka ayeuna bari nikah. Kukituna sakali deui beral ayeuna geureusukeun hapunten akan hujankeun Ibu Rama hidup. Neng Marisa geulis hidup ulah rek munjuk ka gunung, ulah rek mujak ka sagara sabab naon gunung masuk rajin uruk sagara sok rajin bedah, tapi hidup kudu munjungnya ka indung mujaknya ka bapa sabab naon indung matunggu rahayu nya bapa tangkal daraja anu dicalikan ku hidup eta teh sinjang 7 sinjang ka meumeuh ceuk paribasana ge diangon ge salabaran sakali, tapi ari kaputra mah teu aya barang anu kinasian estu sadayana dipasikeun. Kitu kanyaahna Ibu Rama hidup ka hidup tapi teu can kantos rupi nama hidup jasa kitu kanu janten Ibu Rama hidup. Sinjang anu 7 teh ngagaduhan makna atanapi perlambang, anu kahiji maknana iman, rukun iman aya 6, anu kadua maknana Islam, rukun Islam aya 5, anu katilu maknana ihsan, bohong iman jeung Islamna urang lamun teu parangan ku kaisanan ku kabenaran, anu kaopat lambangna ikhlas, sagala rupi pada melantu didasaran ku kaikhlasan anu insyaallah ngajantenkeun ibadah muga Allah Subhanahu wa taala. Anu kalima lambangna soleh-solehah, putra-putri anu soleh-solehah anu ngadoakeun ka Ibu Rama sabab naon aya keterangan ida matabnu adama in qata amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladun sholihin yadulahu. Di mana maut hiji anak Adam mangka putus agal amal perbuatanna anu ngalukil perkara, anu kahiji sedekah jariah, anu kadua ilmu anu dimangpaatkeun, anu katilu putra putri anu soleh-soleh anu ngadoakeun ka Ibu Rama. Lambang anu kagenep nyaeta sidikiyah, lambang anu katujuh nyaeta muqarabah. Muqarabah teh hartosna akrobna atawa deuketna antara urang sareng pangeran urang sakitu rupa. Para sepuh miwah paluli sadayana supaya urang sakseni kurang sadayana hiji putra hiji putri anu sedia edok kempor sumolondo dihukum dihapunten kasebut. Neng Marisa cobi tinggalkan kapan tinggalkan di payunan hidup aya 2 sosok mama sareng bapa. Mama nutos ngakandung 8 sasi kami ngadugi kagubragna maglaran kalam dunia. Bapa anu ngayugan hidup payu sekalian pantes hidup dina dangat ayeuna sejan nyuhkeun dihapunten, sejan nyuhkeun pidoana, sejan nyuhkeun restuna di janten Ibu kami Rama. Palawargi sadayana supaya urang kupingkeun urang sadayana
hiji putri anu sejak kedalisan sejak nyuhkeun dihapunten sejak nyuhkeun pidoana teu dijanten ibu kalian. Mama, Papa, dinten ieu pujian abdi celik payun mama sareng papa kanggongan piriang abdi terus salami ieu sardosa seueur kalepakan terus seueur sakeun sareng papa kumargi kitu abdi ngapunten dina kebudayaan dosa sareng kalepatan abdi abdi teu acan tiasa ngabales pulang tarima kanu masayang ti mama sareng papa anu parantos penting ngadidik abdi sareng ti ahli dugi ka dewasa dugi ka ayeuna manehna mugi doana mugi mama sareng papa disehatkeun dipanjangkeun yuswa nelayan aya dina rahmat Allah. Papa, apunten Isya bili aya salah. Tongkoro disuhunkeun talah teu disuhunkeun oge bapa sareng mama ngarestuan ngahampura sareng ngadoakeun mugia rumah tangga hidup duaan sing sakinah mawadah marohmah di dunia wal akhirah. Bapa didoakeun barisa sing soleh sing sehat sing gede milih didoakeun ku bapa didoakeun rumah tangga teh ku bapa didoana bapa didoakeun sing sehat sing panjang umur sing gede milih sing soleh ulah poho anu 5 waktunya Bapak didoakan ya, tak gitu ti Bapak mah ulah poho anu 5 waktunya. Palawargi sadayana alhamdulillahirabbil alamin nawe parantos kapuping kurang sadayana kedalisan tinu janten urang kali kanggo dihukeun dihapunten dihukeun pidoana ti ramana ayeuna urang sakseni kurang sadayana hiji putri anu sedia edo kemper patarema panangan dihukeun dihapunten dihukeun pidoana ti sama. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Mama hapunten abdi mama ngetos ngagandung sarapan sasila mina dugi kabupaten nama gelaran kalam dunia di alit
Jika tapi satu di tapi wari abdi tu oleh orang mama. Pasti masih di doa abdi sejak kambah kehidupan rumah tangga. Mungkin doa anak lebih pada siap kalau bina. Seperti mama nakal buat. Itu kalau. Arewas kita tapi mama nyonggon hapunten mungkin doa anak lebih pada mama. Hapunten sadaya dosa. Peluk kiri kanan naik Marisa. Nah, peluk kiri kanan. Disun kening aku mamahna. Karena sangat sampean mamahna kaluhur. Sok ayeuna sangat sampean mamahna kau diwasu. Sobat hapunten sobat pidana. Sobat astina tujuan pertama. Al jannatu tahta min aqdamil umahat. Surga yang dina dapat sampai. Surga yang dina dapat sampai ibu sobat pidana. Sobat astina tujuan dari ibu tujuan pertama. Sok ayeuna delapan. Atas delapan beras disengitan anu hartos beras sengitan keluarga beras angkat harkat beras jasa kita sungguhnya pada sakan mama nakal hutan isun doakan ke mama sampai kan dah sok doakan ke mama tulis anak mama 10 tahun di tahun terpuruk ya api mencari kita ngeliding di nama-nama ayah hidup cukup waktu nak ninggal mangsana anak pinggir bisa di mama serang bapak harapan lain sudah mengitung dengan mobil hidup berala anak yang sudah mencari berkait rumah tangga sebetulnya mama nak karuhu ibutnya mama nak karuhu mama pasti ridho bisa Samaina sami payuna ramah hidup bapak kau sami juga kamu tadi berbeda lagi bapak sami saling melar selawat di namanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sayyidina Muhammad bapak hapunten abdi dan abdi mah bapak dari ibarat pensang dan hubungan nyebarkan buka dedek ke abdi diwajibkan juga kapan lupa rumah tangga dan orang dulu ke abdi video aksara juga di bapak itu kata kalau saya sekarang sambil bapak dan hapunten yang berguna untuk bapak kiri kanan, sok kiri kanan. Karena disun kening aku ramana, kening neng Marisa di sini. Sun kening Marisa ku ramana, kening na doakeun. Sok karena sanak sampean bapana sami diwasu. Karena sami wasu sampean lama cepari bahasa Sunda dulu penyawa saya ngaler saya tidur sampean ia bisa mengambil anak sekali jadi kedua sabit negara pada kita sekarang habis tenang sudah kita nabi
sok dua nana atas dilapan terus kesulitan di sini anu hartas kesulitan keluarga berangkat berkat berkat keluarga sok enak sedikit sampai bapak sampai bapak lagi sok kurang mana gelis anak bapak bapak teman bapak hidup kesemoga mereka harus suci rapi hidup buaan penuh cinta simpan bapak dan rasa terbuka rumah karena nanti kepati bapak jubur pisang sekali nasi besar beral anak besar besar berkali sempurna kembali seperti perut bapak ini Gusti Sunah Rasul Mungkas mangsa agak tenang paham kurang aina kawargi lagi sakarakal lah yang kenapa dengan pidana tahanan sok ratu sok rasana kawargi-wargi ka paman ka bibi ka uas sedena makan dan resmo laas kerjaan angkat apa itu sok mapai wargi-wargi lah tanpa kecap wilayat tanpa citangis marengan lajeng angkat dia paling dia kayak ibu-ibu kami tinggalkan kayak ibu-ibu dia kayak ibu-ibu bapak sarang-sarangnya giringan kama mahalan tas ka bapak
Palawari sadayana rupin malam dolar balamin acara ngaras name parantos kalaksanakeun atuh ke rupin nama sabadana calon panganten digentos laksukan bade ditaskeun kana acara salajengna nyaeta acara siraman.